ajarnya ajaran itu soleh gitu. Ihaladina aman. Macam apa? Solu alaihi wasallimu kasih. Ali hayang mah. Wes solawat katakan ke Nabi. Itu jadi aja. Isukan rekti suruh sapa. Wah, capek-capek ojo. Belum ada kamu enggak? Tak urang mah salat disebut potong cangkeng. Ah, 100 rakaat katape potong cangkeng. Salat saking cangkeng. Aya kitu dalil yang susah ban ku tas teh. Sok abdi marek narus teh aya dalil ngedul iraha wae sataun sakali. Terus teh jadi kamu 100 jadi contohan ku Pak Agung yang ngalaksanakeun kieu teh Bu medatina kasucian. Medatina kasucian. Nyayogikeun tempoa, nyayogikeun ku diri coblos. Halus. Awon duanana pilari musa eutik gorengna.